wa hayatuha jeung ari pirang-pirang sunat hayatna salat ais salati tegasna salat wa arada jeung maksud musannif bi hayatiha ku pirang-pirang sunat hayatna salat ma eta perkara laisa nu lain itu ma rukna eta rukun fi dina salat wala ba'don jeung lain sawareh baru anu yujbaru atawa jeung lain sawareh tina salat atawa wala ba'don gitu jeung lain sunat ab'ad yujbaru anu ditambal itu ba'don bisujud sahwi ku sujud sahwi khamsata asyara eta aya 15 nunana khislatan tingkahna raf'ul yadaini tegasna kaji ngangkatkeun lengan dua inda takbiratul ihrami dina nalika takbiratul ihram ila huduwi mankibaihi nepi ka malebahan kana dua takdakna si jalma wa raf'ul yadaini jeung ngangkatkeun dua leungeun indar ruku'i dina nalika rek ruku wa indar raf'i jeung dina nalika rek cengkat minhu tina itu ruku wa wad'ul yamini jeung neundeun leungeun katuhu ala shimali luhureun leungeun anu kenca wa yakunani jeung kabuktian itu yamin jeung shimal tahta sodrihi eta tetep dihandapkeun dadana si jalma wa fauqa surratihi jeung dina saluhureun bujalna si jalma wa tawajjuhu jeung macakeun doa iftitah ai qaulul musalli tegasna ucapan musalli akibat taharrumi dina sabada takbiratul ihram wajjahtu wajhiya tegasna lafad wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi ila akhirih wal muradu jeung ari nu dimaksud eta yakula jeung maksud sal musolli jalma nu salat ba'da tahrumi dina sabda takbiratul ihram doa al iftitahi kana doa iftitah hadzihil ayata kana ieu ayat aw ghairaha atawa liantina itu hadzihil ayat mimma nyatana perkara waroda anu datang itu ma fil istiftahi dina doa iftitah wal isti'adzatu jeung maca ta'awudz ba'da tawajjuhi dina sabanda doa iftitah wa tasu jeung hasil tu ta'awudz bi kulli lafdin ku saban lapad yashmulu anu yashtamilu anu narima ngurung itu lafad ala ta'awudzi kana menta pangriksa wal afdalu jeung ari anu leuwih utama eta a'udzubillahi minasyaitonir rajim lafad a'udzubillahi minasyaitonir rajim wal jahru jeung narikeun suara fi maudhihi dina tempatna itu jarun wa huwa jeung ari itu jahrun eta as-subhu salat subuh wa aulatal maghribi jeung anu mimiti dua salat maghrib wal isya'i jeung salat isya wal jum'ati jeung salat jumat wal aidaini jeung salat idain wal jum'atu berarti wal jum'atu jeung salat jumat wal aidani jeung salat id dua wal israru jeung ngalaunkeun fi maudhihi atawa ngalaunkeun suara fi maudhihi dina tempatna itu israr wa huwa jeung ari itu israr atawa maudhi ma eta perkara ada nu ngalianan itu ma allazi kana anu zakarun nu dzukira anu geus dicaritakeun itu emma atawa itu lazi gitu anu geus caritakeun itu lazi wa ta'minu jeung maca amin aya qaulu amin tegasna ucapan lafad amin aqibal fatihati dina sabada maca fatihah diqari'iha pikeun nu macana itu fatihah fi sholatin dina nalika keur salat wa ghairiha jeung liantena itu salat lakini salatu tetapi na ari salat akidun eta anu dikeukeuhkeun wa yu'minu jeung maca amin sal makmum ma ta'min imamihi sarta amin imamna itu si makmum atawa sarta maca amin imamna si makmum wa yajharu jeung narikeun atawa wa yujharu jeung ditarikeun naon bihi itu ta'min wa qiraatus surati jeung maca surah ba'dal fatihati dina sabada maca fatihah
li imamin pikeun imam munfaridin jeung pikeun jalma nu salat nyorangan fi rakaatay subhi dina 2 rakaat salat subuh wa awalatai ghairiha jeung anu 2 saliantina itu subuh wa takunu jeung bukti non qiraatus surati maca surahna ba'dal fatihati eta tetep dina sabada fatihah fulu qadama maka lamun ngaheulakeun si jalma surata kana maca surah alaiha mandarikeun kana Fatihah lam tuhsab tah teu diitung itu surah. Wa takbiratu jeung pirang-pirang takbiran ingdal khafdi dina nalika turun li ruku pikeun ruku wa raf'i jeung dina nalika cengkat ay raf'i sulbi tegasna dina nalika nyengkatkeun iga wakasan dina ruku tina ruku wa qaulu sami Allahu liman hamidah jeung ucapan lapad sami Allahu liman hamidah liman pikeun jalma hamidah anu atawa sami Allahu liman hamidah sami amu ngadangu sa Allah Gusti Allah liman ka jalma hamidah nu muji iman huka Allah hina yarfa'u dina nalika nyengkatkeun si jalma rosahu kana sirna si jalma minar ruku tina ruku walau qala jeung lamun ngucap si jalma man hamidallah sami Allah kana lafad man hamidallah sami Allah kapa tak cukup itu lafad